Atuh kadanan sing rada servis saeutik teh di aya susu, aya jus, aya kopi. Jadi ustaz teh bisa milihan. Kadanan aya kue mah di dia. Jadi orang bisa nyemil saeutik buah. Ieu mah taplak meja ge urut setrikaan. Tak percaya ka dieu. Ka dieu sok ka dieu tah. Ngajeplok urut setrikaan 2, 3, 4. Aing mah ngabejaan bae. Allahu akbar. Subhan. Teruskan lah, teruskan Bu. Nges di daguan we daguan sugan dararatan. Aya sugan teh kue cangkangna doang. Ieu ge bari panutup cai. Ya Allah Gusti. Mangading panas poe bieu teh mamacetan di jalan. Sing atuh ngahormat ka guru teh. Allah ieu teh ibang apa? Pan geus di amplopan ya. Meni pake jadi modal di amplopan. Hari ini judulnya apa? Tuh, siap dicaci, siap. Ibu siap dicaci? Siap dipuji? Ustadz kok siap dipuji? Kan pujian itu indah. KHD. Pujian itu hurufnya apa saja? P, U, J, I, A, N. 6. Hilangkan huruf P-nya. Jadi pujian itu hakikatnya adalah ujian buat kita. Ya Bu ya? Pujian itu adalah ujian buat kita. Maka Allah sindir di dalam Al-Quran, inna min azwazikum wa auladikum wa amwalikum fitnatul lakum. Sesungguhnya pasangan kalian, suami ibu, sesungguhnya pasangan kalian, istri kita, wa auladikum, anak kita, baik laki-laki perempuan, wa amwalikum, dan harta kalian semua, fitnatul lakum, adalah ujian buat kita semua. Diuji ku salakina nu kasep. Bo, sing harulang aing mah. Ibu punya suami ganteng, ujian bukan? Ujian. Kenapa? Saat dia keluar, banyak orang perempuan lain yang akan ingin menjadi pendampingnya. Ini begitu ibu. Punya istri cantik, ujian gak Bu? Ujian. Saat suami berjalan dengan istri yang cantik, pasti seluruh mata laki-laki akan tertuju kepada istri kita. Betul? Makanya kecantikan kita dan kegantengan kita jadikan amal ibadah di sisi Allah. Amin. Makanya ibu-ibu nugelis mun bisa mah tutupan kabeh. Malah pakai masker. Insya Allah. Karena insya Allah yang tutup pakai masker itu wajahnya cantik biasanya. Amin ya rabbal alamin. Oh berarti nu teu make masker goreng? Henteu. Ya Bu ya. Jadi judulnya apa? Siap dicaci, siap dipuji. Kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali dari sebuah ayat Al-Quran, dibuka nanti di rumah, surah Al-Qasas ayat 83. Surat apa? Al-Qasas ayat 83. Bunyinya, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardh wala fasada. Tilka, sesungguhnya, ad-darul akhirah, akhirat itu, naj'aluha, diciptakan oleh Allah, lilladzina yuriduna 'uluwan fil ardi, bukan untuk orang-orang yang ingin diangkat derajatnya di dunia. Jadi akhirat itu sebetulnya bukan untuk orang-orang yang cinta dunia. Cinta dunia itu apa ibu? Salah satunya kata ulama, hubbud dunya ay hubbur riyasah. Cinta dunia adalah diantaranya cinta pangkat dan kedudukan. Saat seseorang punya posisi,
saat seseorang punya kedudukan, itu akan muncul rasa cinta di dalam dirinya yang akan menjadikan indikator-indikator dirinya ingin menjadi orang yang selalu terpuji. Betul? Betul? Bu, ibu make tas merekna Louis Vuitton, meulina ti Singapura, hargana 10 juta. Lempangna beda teu jeung ibu-ibu anu meser tasna di ulah disebutkeun atuh kode etik eta mah teu meunang. Kayak orang pasar anyar ngararamuk ka urang. Misalkan di emperan ibu, saat hujan turun, kira-kira yang ibu naungin kepala atau tas? Oh, urang mah nya leuwih nyaah ka entas daripada ka kamastaka. Cek urang teh jeung teuing sira urang kahujanan oge, nu penting mah tas urang merek Louis Vuitton ulah kahujanan. Betul? Coba ibu pakai tasna anu ti emperan, dipake moal, oh diasupkeun jeung 100 surat. Tuh kenapa? Yaitu manusiawi pasti bu, pasti. Maka kalau kita mau ngaji tasawuf yang benar, itu repot. Baca kitab Minhajul Abidin yang dikarang oleh Al-Imamul Ghazali, baca kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali 5 jilid. Kalau kita mau menjadi orang yang betul-betul tasawuf, maka kita akan meninggalkan dunia sepenuhnya. Urang mah can bisa ibu, matak urang mah ngaji teh keur ngangajian we mah, pura-pura balalager, pura-pura saloleh, sugan-sugan bener. Ya uing ibu kikian teh sosorbanan teh sugan-sugan we jadi jelema soleh gitu. Nah hakikatna macan euceureuh uing ge sarua. Betul ibu? Nah, sadar bahwa kita ini bukan makhluk yang terpuji. Maka kata Allah dalam Al-Qur'an disindir, sesungguhnya akhirat itu bukan diperuntukkan untuk orang-orang yang gila dunia. Betul? Sok ibu ayeuna make sendal merekna naon? Kickers. Kickers teh hargana 1.500.000-an. Betul? Disimpenna di pinggiran apa dititipkeun ka penitipan? Titipkeun da moal tenang ngajina ge, aduh sendal euing leungit moalnya kitu. Betul bu? Tepedah jauh uing sarua ibu. Giliran datang ka dieu make sendal merekan, sabeureut teuing crot tinggalkeun ku uing asup ka jero. Tapi ayeuna mah make sendal rada alus, mang titipnya sendal uing ya beuing leungit ye. Ieu sendal alus ye, beda. Betul? Ibu sok make bedak Ciomas. Make bedak Ciomas jeung Revlon. Naon teh nu mahal teh nu mahal? Nu mahal? Hah? Ultima. Ultima cenah hargana 10 juta. Ibu tempelkeun di pipi, beda teu? Oh, giliran make bedak Ciomas mah kararieu beta. Ibu kunaon nunduk baik besing leeh. Tapi giliran make bedak nu mahal mah lempang nage. Gitu. Ini gagayaan. Betul bu? Itu mah manusiawi. Ibu turun ti angkot mah tarawadu kabeh. Turun ti angkot teh tarawadu gitu, tawadu tarun. Nararunduk be turun ti angkot. Dasin ti dagor. Coba turun ti Alfat. Wow. Can muka panto ge sukuna heula. Gaya urang mah. Gaya pokoknya bu. Masya Allah beda bu. Saya nih ceramah kalau pakai jam tangan pasti mau di kancingan ya. Dibuka kok yang kikian ibu. Makanya jam tangan agak Rolex 1 miliar. Matak uing mah mau pakai cincin ya nama. Kunaon mau pakai cincin sebab lamun ceramah pakai cincin pasti hayana kieu bae. Makanya cincinnya warna berem hejo koneng moal jiga si tesi we urang teh. Tamatak ibu yuk orang diajar ayeuna ulah hayang pupujian jeung ulah hayang kalem. Aya istilah orang Sunda ulah sok agul ku payung butut menang minjem. Ibu rek ka mana ondangan atuh? Ka mana Braja Mustika? Eta tasna nusa nang nginjem tetangga. Aduh meni bangga. Ibu rek ka mana? Uleman. Jeung saha? Jeung babaturan. Ka mana? Ka Harmoni.
Emang sanu nikah aya babaturan. Eta mah rek cincin geuning meuni bareureum kitu, mohon. Titanggi nyambut heula sakedap. Cincin minjem, coba innalillahi wa inna ilaihi. Yo balik lagi. Fil ardi wala fasada. Orang yang mencari akhirat, dia tidak akan hidupnya merusak di alam dunia. Maka Allah tegaskan di dalam Al-Quran, Zoharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sesungguhnya kerusakan yang terjadi di alam dunia ini akibat ulah-ulah tangan manusia. Yuk bismillah, jadi orang jangan suka mencela. Maka tadi judulnya siap dicaci, siap dipuji. Cacian itu adalah celaan. Celaan itu apa? Saat orang mencela kita, kita siap. Saat kita dipuji, kita siap. Maka yuk bismillah, pujian dan celaan itu semua adalah ujian buat kita, insya. Maka ibu, binasanya seseorang itu adalah tidak terlepas dari dua hal. Binasanya seseorang itu tidak terlepas dari dua hal. Satu adalah takut akan celaan. Bu, binasanya seseorang itu karena takut celaan. Dua adalah senang akan pujian. Jadi takut celaan dan senang pujian. Betul ibu? Betul ibu? Sok ibu dandos ayeuna. Sedemikian rupa. Kira-kira ibu hayang dipuji apa dicela? Betul? Ya, uing bu jujurnya uang kikian ya mama ke sorban biar ngaca teh 2 kali orang tuh. Salah deui. Hayang dipuji apa hayang dicela? Pasti hayang dipuji. Naon cek nu ningali si Ustad Kasep make sorban kitu. Betul? Ieu mah hate urang bu jujur. Ibu kitu teh? Henteu. Ada ibu mah teh make sorban meureunna. Tapi semua ada itu. Beda, Bu. Ibu saat berjalan dengan badan yang selimpit, body aduhai, kira-kira lempangna kumaha bu? Lempangna buta, goblok. Lempangna, tapi lamun awakna jibah, awak jibah mau kututu. Nggak sebuah gayaan ibu. Tapi jangan lupa, saat dia semampai selimpit, dia pasti ingin dipuji. Saat dia besar tubuhnya, pasti dia takut dicela. Ya Allah, ini moyokan mal ke orangnya. Buat ting orang kelewat, awas gajah lewat. Nauzubillah min. Boleh tersinggung, pasti. Boleh tersakiti, iya. Saat kita dipuji, bukan kita melayang, pasti di situ kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, sebab-sebab pujian seseorang. Kenapa seseorang itu ingin dipuji? Ada 4. 1, merasa dirinya sempurna. Betul? Saat diri kita merasa sempurna, disitulah muncul sebab diri kita ingin selalu menjadi orang yang dipuji. Betul? Betul ibu? Sempurna fisiknya, wis ti ujung rambut nepi ka dampal suku nampal kakina, cacat saeutik-eutik acan. Kira-kira potensi ingin dipujinya lebih besar tidak? Wes, bahkan dia berani mempertontonkan dirinya. Kenapa? Karena dirinya paling perfect, paling sempurna dari keseluruhan. Tapi saat kita punya noda, saat kita punya cacat, saat kita punya kekurangan, maka itu akan kita tutupi sedemikian rupa. Betul? Sok, ibu-ibu ti ujung rambut nepi ka dampal kakina, kira-kira awakna kabeh pinuh ku bawang goreng, daek moal bubukaan. Wah ya jadi tutupan baik orang. Kenapa? Karena ada ketidaksempurnaan. 1, kenapa? Sebab seseorang ingin dipuji. 2, karena dia
memang senang akan pujian. Jadi orang itu senang kalau dipuji. Jadi kalau nggak dipuji, baper dia. Tahu baper, Bu? Tahu baper, Bu? Bawa perasaan. Nah, saya nanti punya judul tuh, tanggal 1 November di Masjid Siti Ruqayyah. Judulnya naon? Judulnya apa, Bu? Bolehkah kita baper? Tapi baperna lain baper bawa perasaan. Oke, nanti ada rahasia. Darah datangnya ngaji. Ayo mah promosi we mah. Ini temenang ngajakan ke surga teh. Boleh dong. Iya, saya kan ngajaknya ke masjid. Ngajaknya ke majelis taklim. Kalau ngajak ke bioskop baru ibu marah. Bu, hari ini kita masuk ke Botani, kita nonton ke 21. Kebetulan judulnya di situ ada video baru, judul baru. Baru saya doraka. Ini mah ngajaknya ke majelis taklim. Insya Allah. Baik, yang kedua apa? Karena orang tadi memang senang akan pujian. 3. Kenapa sih orang itu selalu ingin dipuji? Karena pujian itu bagaikan kail yang selalu mengangkat dirinya. Tahu kail, Ibu? Usep. Saat usep itu disimpan, selalu kita ingin mengangkatnya, dan mengangkatnya itu pasti dengan ikan yang kita dapatkan. Orang yang gila pujian adalah orang yang seperti punya kail yang disimpan di dalam dirinya, yang selalu dirinya tuh pengen diangkat. Jadi kalau dipakai, diangkatnya marah. Ini mohon maaf Ibu, sekarang banyak komunitas-komunitas. Saat kita berkumpul, berinteraksi sosial, potensi kita baper di situ besar. Betul? Saat kita berstruktural, ada yang namanya ketua, ada yang namanya sekretaris, ada yang namanya humas, ada namanya bendahara. Saat keempat orang ini belanja ke Tamrin City, Melitiung, jeung ibu-ibu pengajian, eta nu genep anggota dari majelis tadi teka bawa, pasti baper. Cek nu genepan, heuda urang manaon atuh, urang matara diajakan manehna sekretaris, bendahara, humas, jeung ketua, kali-kali atau ajakan urang. Ada nggak perasaan begitu? Manusiawi. Makanya Bu, penyakit ustadz, penyakit kiai, penyakit ulama cuman satu, yaitu dengki, hasut kepada ustadz yang lain. Nauzubillah min. Si ustadz eta, ustadz budak kene atuh leutik kene aing mah nyaho lehwana ge. Pasantren ge uing mah nyaho ngan hiji doang pasantrenna, kiai ge ngan saurang. Gurunya juga saya tahu itu doang. Tapi manehna geuningan maju jadi hebat, uing mah nyaho elmuna ge da eueuhan, maca kitab kitu bisaeun. Ustad panyakitna naon? Hasud. Aya ustad make gelar Profesor Doktor LCMA. Cek babaturan nu jadi ustad, profesor ti mana? Aing mah nyaho kuliah ge henteu. Lihat, hati-hati, hasud. Ini di dalam diri ustad, komo deui di dalam diri selain. Ibu sok hasud? Aya bae. Betul Ibu? Ibu, hate urang teh goreng we ka batur, julid we ka batur. Betul? Kenapa? Karena di dalam diri ini ada kail yang selalu, kail ini selalu pengen diangkat. Jadi lamun teu diangkat teh ngewa we ka batur, geuleuh we ka batur, benci we ka batur. Nauzubillah min. Maka yuk bismillah, Imam Ghazali di dalam kitabnya menerangkan kepada kita bagaimana caranya kita ini menjadi orang yang biasa-biasa aja. Mama Abdullah bin Nuh, guru orang sadaya, selalu mengatakan kepada murid-muridnya, kun anta khumulan fil ardi wa masyhuran fis sama. Jadilah engkau orang yang biasa-biasa aja di dunia, wa masyhuran fis sama, tapi namamu menggelegar di langit sana. Insya ente di warauhan, nggak kenal sama kita. Who am I? Siapa saya? Tenyarahun. Tapi penduduk langit semua kenal sama kita.
Contohnya di dalam kitab Al-Mawaid Al-Usfuriyah ada seseorang meninggal dunia di medan perang. Sahabatnya nggak ada yang tahu. Saat dia meninggal di medan perang, Rasulullah bertanya kepada sahabat, wahai sahabatku, di mana sahabat kita yang bernama Muawiyah? Di mana Muawiyah? Semua sahabat bertanya-tanya, Muawiyah nu mana sih? Tanya orang mah. Ibu-ibu kira-kira di sini saling kenal nggak bu? Tewararau. Saat ditanya ibu, kenal dengan Ibu Jenab? Bu Jenab. Jenab mana? Ayah di lembur orang tukang ngulek gado-gado. Tuh, nggak kenal bu. Demi Allah kita yang duduk di sini nggak pada kenal bu. Betul? Maka kenalan. Tegur sapa, berjabat tangan, colek kanan kiri, menambah persaudaraan. Insya iya mah bubar ngaji teh kerles sing kerles kala labur bae. Tewarauh yang satu dengan yang lain. Yuk kita ini menjadi ummatan wahidah, menjadi umat yang satu yang saling bertegur sapa dan menyapa antar sesama. Insya sok sering wau heula ayeuna. Hayu geura. Mun bisa meminta nomor teleponna. Teh di mana? Abdi teh pan istrina ustad. Oh, istri ustad. Teu nyahoeun istri uing eta ti tadi. Pek atuh sing nyaranaho eta teh pamajikan uing. Ini pegari pamajikan uing rek moto jeung uing. Minggir ibu ya, saya duluan. Cek pamajikan, hello gue istrinya. Orang mau ngomong lamun teu kajadian ibu. Kajadian di hiji tempat, uing rek dipoto, ibu-ibu datang, Ustaz pengen foto, ayo orang bareng di nyaduaan. Pamajikan uing datang, ngadeukeutan da beusing ku eta si ibu. Eta si ibu teh bari polotot, saya duluan. Pamajikan orang mau lotot tapi keluar panona. Coba pamajikan, sia aing pamajikanana ya. Masya Allah. Karena kenapa? Karena eueuh kanyaho. Karena kita nggak saling kenal ibu. Yuk. Jangan sampai nanti kita meninggal dunia eueuh nu warauheun. Kalau ibu kenal sama saya itu wajar. Tapi kalau saya kenal sama ibu-ibu itu luar biasa. Mata uing mah tara arapal we ka ibu-ibu. Kumaha da bingung uing ngapalkeun anak. Nu hiji ngaranna Rina, nu hiji Rani, nu hiji Reni. Hayo eta tilu-tilu kene. Puputran we Rani Rina Reni. Untung terjadi Rino. Tah ibu matak yuk urang teh ngaji kumpul di teh neangan naon neangan ilmu jeung tali silatu. Yuk bismillah mun bisa mah keudang urang kamol babarengan kuliner bareng ngabaso bareng kitu nyabunya insya Allah. Nih supaya apa? Supaya tali kail yang selalu ingin kita diangkat leungit dina diri urang. Jangan merasa gua mah nggak level makan di situ. Jangan samakan diri kita. Yuk bismillah. Abi ngedidik saya. Abi ngedidik saya. Sam. Dahar. Yuk di dia. Nyabi. Aing eueuh nanaon. Kumaha abi? Aing teu boga deungeun nanaon. Aya urak-arik ungkul. Tahu urak-arik enggak, Bu? Tahu enggak, Bu? Kentang, engkol, peuteuy, ayam suwir, soun, bihun diasupkeun kabeh kana kekenceng, digalai, digoreng sina tutung, dihijikeun dina wadah, eta ngaranna urak-arik. Betul? Eta teh kadaharan hobina Abi Tamrin. Subhanallah ibu, saat saya duduk dengan Abi Sam, Abi teu masak nanaon ya, saya ayahnya aya urak-arik. Ka dieu, piringna ka dieu, cokotkeun sanguna sabakul. Eta sanguna sabakul. Masya Allah pinubi ulah seueur teuing atuh. Abi gemuk sia. Mending lamun jeung daharna jeung daging jeung naon kitu nya bunya jeung urak-arik ibu. Masya Allah eta urak-arik sapiring metung diasupkeun kana piring urang. Masya Allah ningali lagi geus wareg. Asa digebugan eta ku urak-arik. Masya Allah. Di tongkrongan ku abi teh. Beakeun. Seepkeun. Nyabi. Terus bareng. Ibu, seep sapiring metung. Seep ibu. Lain ku lapar, ku nurut. Ku nurut ibu.
beres dahar izin ka bibi bade kahampangan heula sakedapnya rek naon sia utah. Allahu akbar. Tak urang mah ngadidik ka anak urang teh kudu kitu ibu, ulah sok hayang luluhureun. Mohon maaf ya Ustadz, aku tuh kalau di rumah nggak bisa makan urak-arik. Aku tuh makannya McD. McD teh naon ngaranna makal di imah. Hai sobat McD, McD teh makal mata ulah katipu lamun aya budak mau McD. Kamu makannya apa? McD dong. Pas dibuka tasnya, oh geningan lauk asin. Si orang makal di imah. Ta ibu kudu dididik budak teh, ulah sok luluhureun, dahar teh kudu jeung hokben. Mohon maaf ya, badan saya gatel kalau makan ikan asin. Saya tuh biasanya makannya hokben. Uing mah ibu alhamdulillah dididik ku indung, dididik ku bapak, tiba heula ti leuletik eueuh sayur aya cai panas jeung bawang dijieun cocobek. Betul? Hirup miskin susah. Sebab kenapa? Dididik merih ti leuletik. Subhan. Budak aya mah kokotaeun. Hah? Nyeker gembung matak suku uing mah lalebar ibu. Tiba heula tara make sendal uing mah tuh. Nyeker men. Matak jamaah daratang Ustad, punten Ustad. Punten pisan. Aya naon sih, Bu? Punten pisan. Suku Ustad jebrag amat sih. Beleguk sia mah ngahinakeun ka uing teh. Gitu ibu. Eta ibu-ibu ku ucunihinnya nanya gitu. Suku aing pakai ditanya. Allahu akbar. Sok tinggal itu. Maka orang mah henteu era ibu suku jebrag. Mentang-mentang jebrag terus duduknya kieu be. Capek atuh uing. Ya, jadi udah hidup biasa aja lah. Normal aja biasa, nggak usah terlalu gegedeun. Saya saat naik mobil. Mobil macet turun pakai Gojek. Jamaah naranya, Ustadz kemana mobilnya? Di imah. Motornya dipakai pamajikan. Ustadz kesini pakai apa? Gojek. Aduh kasihan amat, antarkeun atuh ku si aya kasihan mah. Gitu. Akhirnya ibu balik ti pengajian teh, eta jamaah ngajak ngeluarkeun mobil. Langsung, Ustadz pulangnya sama saya sendiri sama ibu. Embong aing dipitnah jeung sia mah. Belegok ngajebak uing eta mah. Emangna uing bisa dibawa bodoh? Atuh mau mobil sorangan manehna nu mawa uing tita dibonceng duaan kanyahoan ku batur si Ustad bobogohan ha rame mata uing mah ngajak jamaah ibu-ibu nu merek milu ka dieu asup ka jero ka ditu wah asup ka ditu asupkeun kabeh eta nu boga mobil cembetut we target gua melepas tuh nauzubillah min ngasa ibu lah urang mah hirup biasa bae ibu nya aya mobil pake bensinan jogrogeun di imah. Aya motor pakai bensinan simpen lempang suku ka dieu insya Allah. Aya masker pakai masker ha. Ieu man rek ngaji teh pakai embung kunaon nggak ada maskernya. Nanaonan ngaji memakai masker wae teh bisi eungap maut. Terus uing aus ibu ti tadi ngomong wae kadanan bere kopi mah tuh. Ti isuk uing teh ngajar ti 7:30 sampai ke jam 8 tadi di Ciomas. Di suguhana cai sagelas. Cai bodas. Datang ka dieu cai bodas deui. Kedeung balik ka imah cek pamajikan ya, jangan minum manis-manis terus ya. Minum air putih aja, aing jadi beunteur lalu. Atuh kadanan sing rada servis saeutik teh di aya susu, aya jus, aya kopi. Jadi ustaz teh bisa milihan. Kadanan aya kue mah di dia jadi orang bisa nyemil seetik buah ieu mah taplak meja ge urut setrikaan teu percaya ka dieu sok ka dieu tah ngajeplok urut setrikaan 2 3 4 aing mah ngabejaan bae Allahu akbar subhan teruskeun lah teruskeun Bu geus di daguan we daguan Sugandara Ratang. Ayah sugan teh kue cangkangna doang ieu ge bari panutup cai ya Allah Gusti mangaring panas poe bieu teh mamacetan di jalan sing atuh ngahormat ka guru teh Allah ieu teh ibang apa pan geus di amplopan ya meni pake jadi modal di amplopan atuh ke balik ge gedeung balik Bu
cawerang ibu balik teh ibu balik teh mau anak mau amplop long hiji atau kadanan bekelan naon we roti pantesna gitu lain ku hayang sing boga ot terus masalahnya teruskan ulah ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi iha wa afiyatil wa nuril absari iha wa ala alihi wa sahbihi